Ya la kalbin, ya la kalbin sururuhu kad tawala. Kupitulung Allah, urang teu nyahona naon, angin ku ilham-ilham ti Allah. Pengajaran ti Allah. Urang tegaduhna naon angin ku paparin-paparin Allah. Maka urang merendah di payunan Allah Jalla Jalalu Wahda. Ngaraoskeun fakir. Lajeng urang ngagantungkeun sagala suatu urusan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Anu sebat tawakal teh. Maka di mana sering seperti itu bakal sumping jaminan ti Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sahajal ma'an tawakal ka Allah. Allah janji, ku Allah dijamin. Dina ajaran Allah, doa eta mangrupikeun otakna ibadah. Maka hari-hari urang sing pinuh ku doa. Bari ngadeg, kan? Bari calik, bari ngagoler. Satungtung emut. Ima ngadoa ku hate wungkul, ieu pokokna doa. Wa imma disarengan ku lisan, di mana lisan capek, kan? Hate mah tuluy munajat ka Allah Ta'ala. Segala hal urang kedah nyuhunkeun pituduh sareng pitulung Allah. Dina setiap tingkah urang kedah nyuhunkeun welas asihna Allah. Kedah nyuhunkeun ka Allah Ta'ala. Allah di mana semakin sering disuhunkeun ku urang, Allah mah semakin deudeuh. Beda jeung jelema. Jelema mah mun sering dipenta dan semakin kesal. Ya. Ari Allah mah semakin sering dipenta teh semakin deudeuh. Semakin bageur. Maka akhlakna para solihin salamina manahna munajat ka Allah. Sehingga segala suatuna diraksa ku Allah. Karena setiap tingkahna nyuhunkeun pangraksa ka Allah. Nyuhunkeun disalametkeun ku Allah. Sagala suatuna pinuh ku barakah karana manahna selalu nyuhunkeun keberkahan ti Allah dina sagala hal. Naon bae kasayan? Boh kasayan dunya, boh kasayan akhirat. Sing sering urang ngadua ka Allah. Sing sering. Terutama dina saat-saat seueur pakeuwuh. Dina saat-saat kahirupan jalma seueur permasalahan. Ya, sapertos ayeuna. Permasalahan ekonomi, permasalahan macam-macam. Ya. Atau permasalahan kesehatan.
kedah manteng mana urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sangkan pituduh Allah teras dipaparinkeun ka urang. Pituduh ti Allah teras dihujankeun ka urang, diilhamkeun ka urang. Allah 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 Allah. Jadi kuncina dina doa. Yeah. Kuncina dina doa. Doa bagian tina ibadah, doa bagian tina zikir ke Allah Ta'ala. Maka para solihin, para wali-wali Allah telah teras munajat ke Allah, telah teras ngadu doa ke Allah. Imma kanggo anjeuna pribadi, wa imma kanggo sadayana umat, imma kanggo urusan kamaslahatan dunyana, wa imma urusan agamana, wa imma urusan akhiratna. Mawi di mana para solihin seueur di muka bumi, maka keberkahan bakal nampak di muka bumi. Karena ku seueurna anu ngadua ka Allah, munajat ka Allah, dan tina lisan di sana para solihin, sehingga keberkahan dihujankan ku Allah kasadayana, kesuburan, kemakmuran, dan keamanan, ketentraman. Allah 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 Allah.